Isma syita fa innaka mayitun. Hop hirup sa kumaha anjeun. Tapi ingat ayam maut. Ingat ayam maut lamun urang di hirup hop negapleh bae tah tiap putih hop bae. Teruskeun gaplehna. Negapleh bae silakan hop bae. Muat berjamaah hop bae ulah berjamaah kunaon. Muat pengajian kami mah hop bae. Masita sakumaha kakak. Tapi ingat fa innaka mayitun isuk pagi tok kakak bakal maut. Hujan ya masalahnya. Mudah-mudahan hujana karena rahmat Gusti Allah. Balikan deui tah. Isma sita fa innaka mayitun hop kahil sakumaha kakak. Rek musuh bae beurang jeung peuting hop bae. Aduh murid jeung teh. Iya kapan ayah lalaki ngusup ya pegawai ada. Ayah itu bang ngusup. Ayahnya, ayah kan juga ngusup kita. Kita mah cina usilan, lain kaulah ngaganggu karena hobi. Hobi ngusup mah jangan lupan-lupan kakak, jajan diri kakak. Ngan ulah pilih kasih kudu karunya kakak, hartinya. Di lembur abdi mah paeta ngusup cukup 100.000 modal lagi. Keluarnya, nyen upan lagi make satlem. Ya, ditambahan koto, ditambahan di kinoi, diaduk, eta moal cukup 100.000. Pake upan lauk, ari anak diimbang ngawadang jeung urang cang tanggil. Aya lu kitu tah. Ari lauk make satden, ari anak cangkang tanggil, tah. Kan dibahali kita. Anu gitu. Hok bae tapi ngusut mah kumaha kakak. Ngan inget kakak moal salila na di dunia. Fa innaka mayitu. Abdi mah rek ngagebot bae rek kuli bae rek usaha bae moal salat moal ngaji hok bae kumaha kakak. Kami mah jam moal ngaji lah. Kami mah rek ngusut bae rek gawe bae rek ngagebot bae hok bae kumaha kakak. Tapi inget kak wa inna kama itu kakak mual kebel ini dia teing isu teing pageto mau mabaik ini ya mual ya cek RTT abdi mah mual lah rek kulim bae rek kumare kumare teh bae tuh tapi inget Pak RT fa inna kama itu isu pageto RT bakal diangkat di dunia dipindahkan ke alam banca. Pamajikan ulang di imah ngawek-wek baik apa majikan kasalaki hok bae teh teteh rek ngalunjak kasalaki hok kumah teteh tapi ingat Pak innaka mayitun teteh isuk pageto bakal mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangkal salam dibelah make kampak. Teuing tariris teuing rundutan. Ngajawab salam kurang kompak. Melak jati di halimun disiraman make cai. Bisi tadi keur ngalamun urang balikan deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal nasiril haq. Bilhaqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Haqqa qadrihi wa miktarihi al-adhim. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim. Wa huwa asdaqul maqala. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata kana salal mu'minina kitaban mawquta.
Al-Ayah Wa khala habibur rahman ay nabiyuna Muhammad Man ahabbani faqad kana ma'i fil jannah Sadaqallahu al-Azim wa balagha rasuluhu al-Nabiyul Habibul Karim Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash shakirin Walhamdulillahi Rabbil Alamin Hadratal Masyayikh Para kasepuhan Alimil ulama Para kiai tokoh agama tokoh masyarakat Anu sami-sami hadir dina ieu panempatan Anu tetiasa disebatkan hiji berhajina Anu kacida pisan ditedak pidu'akna Urang doakeun pamudah-mudahan para kasepuhan para guru urang sadayana mudah-mudahan sing dipaparinan yuswa anu panjang tur barokah amin ditambih-tambih kabarokahan ilmuna amin ditambih-tambih barokah rizkina amin tambih-tambih pamajikan amin mantep geus aminan bae Terhilap kaparatur pamarentahan setempat Sipil miwah militerna Atasan miwah bawahanana Bilkhusus kapapa RT Ayah RT na dia Coba rumana RT na Ayah RT na ayah Cek beja RT mah terbisa sare Kulantaran mikiran duit BLT Eta RT ujung tombak pamarentah ngan karunya pi omongan baik di lumpur gula mata RT di lumpur gula tapi nah dimana ayah pamuda galelut lupang helana di susulan RT eta. Padahal RT mah jatuh lu gelut ayah nu nganjang ke lembur lewat waktuna digerebek ku pamuda lupang helana digusur RT Benar situ. Tatangga para sea lupang heulana di susulan RT. Giliran tatangga ngajual tanah mah jempe bae, duit beja-beja ka RT. Aku teh dia. Sarua bae. Ngan jeung beja RT di dieu mah alhamdulillah rajin ka musola nage teureun-teureun. Lewat bae. Ampun apa RT ya. Urang doakeun Pak RT di dieu mudah-mudahan sing tambih-tambih barokah rizkina tambih-tambih barokah yuswana hartana beuki barokah anak pamajikanna barokah bisa angkat ka Mekah balik ti Mekah bisa bekabeuli sawah pamajikanna bisa nambah Solehah Amin Ya Allah Ya Rabbal Tehila panu kuci simkuling dihormati Bapak-bapak nusakopeah Mudah-mudahan sing leungit kasusah Oge ibu-ibu nusatiu Anu bejana kerpundu Bari lalanju Sabab kabeja salakina hayangeun sarung. Tuh jadi Oge anu dipihormat para panitia anu ngaput memperakasai ieu acara. Para pamuda, para pamudi, jomblowan, jomblowati. Aya keneh teu didi nu jomblo. Aya Wayahki ayah kena nujom lo ayah Satu kata buat yang jomblo Lembok Terhilap kasadayana para jamaah Anu tetiasa di wiji-wiji hiji per hiji Dibilang sewang-sewang Anu hadir dina ieu panempatan
alladzi lam yudkar ismuhum ta'diman wa takriman lahum. Puji anu maranti anu jantan panghias hati urang sanggakeun ka zat Allah Rabbul Izzati. Syukur anu kamasyhur anu jantan bapae sumur urang sanggakeun ka zat Allah anu Maha Ghafur. Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan beraneka ragam macam kanikmatan ka urang sadayana. Andai saja kita bayangkan malam ini kita berada di tepi pantai. Kita menatap hamparan air laut yang seakan tidak ada ujungnya. Kita melihat menatap ranting-ranting pepohonan yang bergoyang dihempas angin. Andai saja semua air laut di alam dunia ini kita jadikan tinta. Andai saja semua air laut di alam dunia ini kita jadikan tinta dan ranting-ranting pepohonan kita jadikan pena untuk menghitung berapa banyak nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Lamun dihitung sabaraha jumlah lobana nikmat ti Gusti Allah anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana, sanajan cai laut dijieun tinta, sakabeh dahan pepohonan dijieun pena, yakin sadayana moal cukup jeung itu sakabeh nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana. Jamaah sadayana rahimakumullah, timimiti nikmat ijad oge nikmat indatna. Utamina nikmat sihah wal afiyah, nikmat iman wal islam, alhamdulillah. Dugikeun ka detik ayeuna, urang masih kene di rodah kukusi Allah daek calik dina ieu panempatan. Mudah-mudahan calikna urang ngajadikeun amal ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat kali salamna pamugi dawam salilana. Kehatur kapaduka alam anupang mulia'na, pamimpin pangadilna, anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur, yane habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oge pamudah-mudahan kehatur ka keluarga besarna, para sahabat tabi'in asbat tabi'atna, malah mandar ka urang sadayana al-ana ila yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Para jamaah sadayana rahimakumullah, dina wengi ayeuna urang sadayana calik dina ieu panempatan, daya jabi maksad sinarang tujuana mieling dina peringatan Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajamaah sadayana rahimakumullah, sakabeh manusia nu aya di alam dunia iya, kamana bae lempangna, naon bae aktivitasna, tentu kabeh geh ngagaduhan maksud jeung tujuanna. Sapertos wengi ayeuna tenda, yakin biasana mah teu aya ieu, tapi wengi ayeuna diayakeun ku panitia. Panggung diayakeun, dihias sagala, yakin aya tujuanna ngaharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Atau pribados ge jauh di kadugudong, tepat nama di kampung kukuku butterfly, jauh di jug-jug anggang di teang sumping kadie, pribados gaduh tujuan kahiji, tujuan pribados sejak silaturahmi, silaturahmi jeung para guru para kesepuhan sadayana. Anu mudah-mudahan silaturahmi urang sadayana dina wengi ayeuna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sabab jamaah sadayana rahimakumullah, sakabeh manusia di kolong dunia ieu, kolong langit, sakabeh manusia hayang panjang umur. Leres.
ulah tah aki-aki nu bongkok, pamuda nu jajan geneh, jalman nu diimpus di rumah sakit geh, beja nama hayang panjang umur. Tapi lamun urang nguliling ka tiap apotik can pernah aya jeung teu aya kapsul kanggo manjangkeun umur. Aya teh jeung manjangkeun jenggot mah aya. Di mana-mana geh rumah sakit syariah sih bahkan terbang ka Singapura geh can pernah aya kapsul kanggo manjangkeun umur. Tapi kubarokahna agama anu dipelopori ku Rasul-Rasul Allah, resep panjang umur pun ada. Salah satunya dengan silaturahmi, insya Allah tutawilul umuroh. Mudah-mudahan calikna ulang dinaik panempatan, mugi ku Allah diganjar, dibalas, dipasihan panjang uswah anu barokah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jamaah sadayana rahimakumullah, tibayun pribados wak cabalaka nyuhunkeun pangampunten ka para guru. Oge para jamaah sadayana, yurehing bilih bisi hawantos ku pasti, naon rupi anu bade diucapkeun ku pribados, teu akul jeung ilmu balagoh mantek jeung bayana. Atanapi i'rabna teu akul jeung ilmu nahuna. Pribados neda pangampura hoyong dimaklum. Numawi pribados saya lain tukangna. Ima bubuhan pun rencang pribados suping wayahna hadir. Ima lamun ngacaprak pribados wanyalahkan pula. Nungondang baik salahkan lah. Kunawan cenadaek, aku pribados mayakin beresi dia balik lagi mawa am. Amal cenah kita, amal soleh. Pak majikan kula batu begina amplop. Nu aya gini belum mah amplop mah. Ya, hayang ngedu doa, hayang doa. Doakeun mudah-mudahan pribados anu diajar istiqomah. Mugi ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kalancaran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jamaah sadayana rahimakumullah, dina peringatan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah nguningakeun dina Al-Qur'an surat Al-Isra anu uningana bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula al-ayah. Asbabun nuzulna menurut mufasirin bil riwayah. Ayat eta teh mangrupikeun peringatan sabadana Kanjeng Rasul beres Isra Mi'raj. Sabab sabadana Kanjeng Rasul beres Isra Mi'raj, eta orang-orang Mekah zaman harita teu percayaeun kana kajadian Isra Mi'raj. Orang-orang Mekah sabadana Kanjeng Rasul lungsur tina Mi'rajna diumumkeun ku Kanjeng Rasul di sauran di geroan ku Abu Jahal ngalambak harita zaman harita hayang ngadengekeun naon ieu Kanjeng Rasul nu bade dicacahkeun. Kumpul sadayana jamaah, aya nu ngahunjar bae, aya nu gugup perut bae, aya nu buak liur bae, kumpul di dinya. Begitu Kanjeng Rasul nyaritakeun tos diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Gusti Allah, eta orang Arab saat eta dipercayaeun. Dibasakeun Kanjeng Rasul teh tukang bohong, dihina, dijejeleh ku orang-orang Arab zaman harita. Sehingga Allah nurunkeun ayat nu ieu. Ieu teh peringatan bahwa Kanjeng Rasul teh di isra jeung di mi'rajkeun ku Gusti Allah. Ngan mayoritas ulama nanyatakeun samemeh Kanjeng Rasul di isra jeung di mi'rajkeun ku Gusti Allah, saat eta Kanjeng Rasul kaayaanana keur sedih. Sedih kumaha jamaah sadayana? Eta di Arab, di Mekah
zaman harita kaayaan umat Kanjeng Rasul minoritas. Baheula lamun aya kabeja asup kana agama Kanjeng Rasul, eta ku kafil Mekah ditalian. Nu awewena diperkosa. Boga pakaianna dirampas ku ulah-ulahna asup kana agama Kanjeng Rasul. Lamun kabeja di dieu ka Udin misalkan asup kana agama Kanjeng Rasul, eta ka Udin diseret ku kafil Mekah. Aya ka Udin. Aya. Temumun pamajikanna diseret ku kafil Mekah. Aya di dinya gabah misalkan dirampas, anakna dipencit. Saat eta agama Islam can kuat. Kanjeng Rasul lebah dinya kalang dadana mamangna Abu Thalib. Eta di mana lamun kafir Mekah rek mahalak ka Kanjeng Rasul, rek ngabunuh Kanjeng Rasul, lupang heulana nangtung Abu Thalib. Cek Abu Thalib, sahabai jalmana orang Mekah nu rek ngabunuh Kanjeng Rasul, rek ngabunuh Muhammad. Sahabai jalmana orang Mekah nu rek ngajadikeun Muhammad, aing heula ieu kalang dadahna. Cek Abu Thalib. Tapi eta Abu Thalib iman mambung ka Kanjeng Rasul. Iman mambung geus. Eta Abu Thalib ngabelaan Kanjeng Rasul ari asup Islam mambung. Itulah hidayah. Hidayah teh milik Allah. Saat eta anu nahan perjuangan Kanjeng Rasul nu ngabekap ngabentengana Abu Thalib. Ngan lebah dinya Abu Thalib maot. Kanjeng Rasul dakwah di kota Mekah saat eta dina minoritas digencet ku kafir Mekah anung galang danakna teati istrina Sayyidatuna Khadijah. Eta Siti Khadijah begitu nikah jeung Kanjeng Rasul kabeja umurna 40 tahun. Ari Kanjeng Rasul mah nembe ge 25. Begitu nikah eta hartana Siti Khadijah sudah gar kaya di Mekah. Cek Siti Khadijah, ya Rasulullah, sakabeh pakaya abdi hok pake dakwah. Sakabeh harta banda Siti Khadijah dipasahkeun ka Kanjeng Rasul jeung dakwah jeung mebelkeun Islam. Tapi lebah dinya istri tercinta Siti Khadijah mau. Nus Rasul teh dikantunkan ku Abu Thalib, dikantunkan ku Siti Khadijah. Sedih, maka nacek mupasirin disebutna amul huzni, tahun berduka. Secara mental, secara dohirna Kanjeng Rasul sedih. Secara basyariahna Kanjeng Rasul sedih. Ditinggal jalma-jalma anu berpengaruh dina kahidupanna. Kacaritakeun ku Imam Dardiri dina kitab Dardiri hiji waktu Kanjeng Rasul keun sare di hijeun Ismail indal baiti deukeut Baitullah. Baena rajulaini diapit ku dua jalma hiji ceuk ulama ngabasakeun Ja'far jeung Hamzah. Eta Kanjeng Rasul jamaah sadayana nuju bobo di hijeun Ismail id atahu Jibril wa Mikail. Tiba-tiba dongkap malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Rek naon malaikat Jibril jeung Mikail diutus ku Gusti Allah. Rek ngam Isra jeung Mi'raj jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samemeh diisrakeun Kanjeng Rasul dibedah heula, dibersihkan heula manahna. Dibelek heula Kanjeng Rasul. Min sakhratin nahri ila asfalil batni dibelek di dieu kadinya. Rek naon dibelek? Rek dibersihan tina kokotor-kokotor hate. Cek sebagian ulama lain rek dibersihan tapi ditambah-tambah kasucianna. Sebab Rasul mah makhluk anu suci. Cek sebagian ulama dibersihkeun bahkan dikaluarkeun sagala. Disiraman make cai jam-jam bisa lasi posati. Tilu kali. Beres itu pendek ceritana dilengkep gendei. Eta Kanjeng Rasul tina dua walikatna dicap
bi khatamin nubuwah ucap kanabian. Tidinya malaikat Jibril ngasihkeun buruk, terang buruk. Buruk teh hewan warnana putih. Luhureun bigol hendepeun himar. Doang kumaha atuh doang buruk. Itu apalnya. Eta buruk warnana putih. Ngan lamun buruk lempang satungtung deuleu. Eta buruk lamun nempo ka mandala cereng di mandala aya. Lamun nempo ka serang cereng aya serang. Aya jangjangan buruk bifahdaeh dina dua pingpingna. Lamun baheula sok aya gambar buda jangjangan dina ieuna dibulina aya awewe cenah eta buruk. Lamun aya keneh gambar eta beuleum. Bohong eta. Bohong gambar eta. Teu akur jeung kaul ulama. Tina jangjang nageh dina beuteung sama dong lalai. Ceuk dina kitab mah dina pingpingna dua. Eta dibulina awewe ngahina ka Kanjeng Rasul. Ngahina ka Kanjeng Rasul bisi aya keneh beuleum. Basana Kanjeng Rasul resep ka awewe nafsu budak. Eta bohong ta. Pelecehan eta bisi aya keneh beuleum. Teu akur jeung kaul ulama. Singkat cerita jamaah sadayana Kanjeng Rasul di Isra'keun ku Gusti Allah di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Dina perjalanan manggihan 17 kejadian dan sholat 5 kali terus ditayari sholat deui di Masjidil Aqsa bareng jeung para nabi di imaman ku Kanjeng Rasul. Saat eta Kanjeng Rasul candrangeun kaifiahna dicontohan ku malaikat Jibril. Lain dibasakeun imamna dua cek ulama ari malaikat Jibril mah katembong katempona ngukur ku Kanjeng Rasul. Beres tidinya disadiakeun tangga mi'raj naik ka langit kahiji, langit kadua, langit katilu, langit kaopat, langit kalima, langit kagenep, langit katujuh, terus kaluhur bahkan ka Sidratul Muntaha. Simpulna balik tidinya menang sholat 5 waktu. Eta sejarah singkatna. Lamun dicacahkeun di awal mah cukup 2 jam. Balik tina mi'raj doang tadi tak terpercayaan orang-orang Mekah. Makana dina awal awal ayat nage subhanalladzi make lapan subhana tangzihan lahu ngabersihkeun sebab ieu perjalanan nu suci nu dilempangkeun makhluk suci di mana di tempat nu suci ka mana ka tempat nu suci meunang naon meunang amalan nu suci make lapan subhana kangge ngrag nolak pernyataan kafir Mekah nu teu percaya kana Isra Mi'raj. Cek dina kitab Johar Tauhid dibasakeun man ankara isoan faqad kafara man ankara mi'rajan fafasaqo. Sahabai jalminan untuk percayaan kana Isra Mi'rajna Kanjeng Rasul kufur. Kunaon sebabna kufur? Sebab jalma terpercaya kana Isra Mi'raj deh sarua bae jeung terpercaya kana Al-Qur'an. Sebab Isra Mi'raj dicaritakeun dina Al-Qur'an. Urang geh lamun aya jaman harita can puguh yakin ye. Kunaon teu yakin? Sebab secara logika teu asup. Secara akal teu kahati. Eta di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa jarakna kurang lebih 2000 km. Duanti dia ke Surabaya bulak balik 4 kali. Lamun zaman hari tama ke onta eta sabulan. Tapi Kanjeng Rasul kira-kira berangkat na bada isa meme subuh kubailal fajri datang. Orang Mekah terpercaya. Kami ge lamun di Masjidil Haram ke Aqsa teh sabulan. Kira aku ya Muhammad saputing ge henteu geus aya di dieu deui. Sebab ieu mah kajadian luar biasa teu katarima ku akal sehat. Teu katarima ku logika. Tapi katarima ku akal jeung logika dibarengan ku iman.
sebab nu ngalempang genang eh Gusti Allah. Ia maka hayang Allah, teu aya nu teu mungkin bagi Allah. Sanajan sabulaneun ari sep Allah sakeudeung mah sakeudeung, jeung Allah sadetik mah sadetik Allah mah kawasa. Aksa boga Allah, haram boga Allah, Kanjeng Rasul boga Allah, dunia langit sakabehna boga Allah. Teu aya nu teu mungkin kun fayakuna Allah mah. Tapi perjalanan nu teu kahati ku akal. Makana dipingeulan ku lapat subhana. Subhana teh para botajub. Tajub teh ajeun budak santri mah idraku umurin ghoriba khofiyatis sabab. Manggihan hiji perkara nu can katop can pernah katempo can kanyahoan sababna aneh tajub. Doang pamuda lempang naik angkot manggih parawan. Eta budak sakola ngongkong anrokna kan tajub dah. Anehun pamuda mah. Cuk pamuda teh anu hiji ngomong kieu subhanallah. Nu jadi mah alhamdulillah. Jelas kabeh tama. Eta tajub ngaranna. Makana dina setiap ayat anu 114 ayat surat teu aya nu dimimitian ku subhana iwati al-Isra. Naon sababna? Sebab kajadian ieu luar biasa. Isra Mi'raj Kanjeng Rasul teu aya saksi mata. Mun kabeh mukjizat para nabi teh diturunkeun ku Gusti Allah, kabeh ge make saksi. Nabi Isa boga tongkat, eta tongkat lamun dilepaskeun ka henep jadi oray, lamun digebugkeun ka laut belah laut 12 jalur, aya saksi. Umat nanempoeun. Umat nanempoeun. Nabi Muhammad belah bulan, bulan dibelah dua, dipindahkeun hiji-hiji, dirapatkeun deui, balik deui, aya saksi. Umat nanempoeun. Nabi Isa ngahudangkeun nu geus maot, nyageurkeun nu muriang, aya saksi. Nabi Musa mukjizatna aya saksi, aya umatna nu nempokeun. Tapi Isra Mi'raj teu aya saksi mata. Teu aya saksi mata. Cenah Ki Ja'far, cenah Ki Hamzah, eta mah nu ditinggalkeun di hijeun Ismail. Tajamaah sadayana rahimakumullah. Dina hikmah nu eta urang ambil lalahunan dina balikeun kana kahirupan urang. Da jamaah sadayana eta Kanjeng Rasul samemeh diberangkatkeun ku Gusti Allah Isra Mi'raj dibersihan heula hatena. Geus urang ge, lamun rek ngalakonan naon bae bersihkeun heula hatena. Luruskeun heula niatna. Moal endah jadi pajabat lamun hatena niatna lain rek ngabantu masyarakat. Moal endah urang ge lamun niatna lain deui. Rek rumah tangga salah niatna ngacaprak ka dituna ge. Allah ge rek ngaberangkatkeun Kanjeng Rasul eta Kanjeng Rasul dibedah heula. Lamun urang katitipan ku ilmu ku Gusti Allah dianut di makmumku masyarakat contoh tina perjalanan Kanjeng Rasul sagede Kanjeng Rasul ge anu sakitu mulyana balik tina miras diledek dihina ku para umat-umat zaman harita sapira ulang zaman ayeuna diledek ku masyarakat dihina ku masyarakat lah balikeun bae Kanjeng Rasul ge dihina nu pangmulyana make akhlak kurang. Lamun urang make emosi, beuh asana duder ieu. Nya. Sabab jat beja teh kieu, di mana lamun di hiji lembur antara kasepuhan tokoh-tokoh geus teu akur jeung masyarakatna, ciciri rusakna lembur. Terus tah. Lamun masyarakatna geus teu boga adab, teu ngahargaan ka nu tokohna, tokohna teu ngahargaan ka henep, sesama tokoh gitu deui, ciciri rusakna eta lembur. Makana urang ngaca ka Kanjeng Rasul, makhluk nu pangmulya-mulyana balik mi'raj dihina diledek ku umatna, sapira urang lah. Sapira urang anu elmuna cenen, sapira urang anu elmuna kebelah dieu.
dihina ku mata eta mah geus tradisina kitu. Kapan gampang bae nya lu awam mah. Begitu karumpul di musola salat magrib kabeh geus kumpul culak-cileuk euh imam. Kan gampang eta diomongkeun mah. Culak-cileuk euh imam ustad itu ka mana euweuh? Ustad barat euweuh, ustad timur euweuh, datang anaknya. Ceng, abah ka mana? Tadi magrib di WC. Yeh, bapak dia memodol bae. Munya. Hayu urang siling hargaan. Misi mah eta di lompok nakir aya ka priogian. Misi mah keur kumaha siling maklum siling hampura. Moal beres lamun kitu mah. Moal beres, ustad di barat jeung ustad timur ngom siling omongkeun. Itu datang ieu mandirikeun. Ieu datang itu kabur. Moal beres. Moal beres. Sagalagi urang kudu mawas diri urang make adab. Man la ataba la ilmala. Sahabae jalmana anu teu boga adab, teu boga ilmu. Tempok kurang akhlak Kanjeng Rasul. Sakelas Kanjeng Rasul nalika perang Uhud, nalika perang Badar, eta Kanjeng Rasul dihina ditumbak di macicing bae teu eta. Sugan ngadoa padahal mah ditawaran ku Kanjeng Gusti Allah. Eta saat Mi'raj teh balik Mi'raj teu percaya. Cek malaikat Jibril Rasul kaulah diparentah hukum si Allah naon ditimpahkeun bae tu gunung kadinya. Kitu tah. Ieu tungal cek Gusti Allah nawaran ka anjeun, ieu sakilobana orang-orang Mekah nu iman nang hiji doang Abu Bakar. Ieu Allah nawarkeun timpahkeun bae kitu di gunung. Cek Gusti Allah, sakanjeun Rasul ulah. Lamun nanya ka kula mah eta. Lamun nanya ka kula. Ya. Misalkan dia Allah nawaran gunung karangrek ditimpahkeun ka masyarakat bunga lunjak ka maneh cekulat teh Jibril sikat geus lah urang mah kitu papannya urang mah kitu tah ieu jamaah sadayana rahimakumullah dina perjalanan Isra Mi'raj teh ngabubungah Kanjeng Rasul anu keur berduka kadua Rasul teh rek ngangkat derajatna ka Allah teh rek ngangkat derajat Kanjeng Rasul. Rek ngaluhurkeun, rek metakeun sebab di Mekah teh teu percayaeun lamun aya nabi urang Mekah. Orang Mekah mah baheula. Basana teh moal aya nabi lamun lain ti Palestina. Nabi mah turunan Palestina, ieu Muhammad budak kamari turunan Mekah. Teu aya di ka Palestinakeun ku Gusti Allah. Ditaekeun panggih jeung nabi-nabi Bani Israel. Sehingga metakeun hukumna Kanjeng Rasul. Eces, nerangkeun Nabi Musa apal, nerangkeun Nabi Adam apal, nerangkeun Nabi Ibrahim apal, nerangkeun Nabi Harun eces apal. Etalah di balik kesedihan Gusti Allah mere pangbubungna. Geus nu pertama urang pasihan ayeuna mulai dimimiti ti kuali urang niatan hayu urang endahkeun kahirupan urang masing-masing tina hate heula. Sebab jeung Kanjeng Rasul lamun hate manusia endah, endah sakabeh amalna. Lamun eta hatena goreng, goreng sakabeh amalna. Ala wahyal qalbu. Naon cenah eta? Hate manusia. Lamun urang rek rumah tangga pake akhlak Kanjeng Rasul. Lamun rumah tangga teu make adab, pamajikan ngalunjak ka salaki, salaki ngalunjak ka pamajikan, moal endah kalitu nage. Moal endah. Kakak kudu yakin bahwa pamajikan teh eta ti Gusti Allah. Ulah sok wani hianat ngajadikeun pamajikan. Ieu mah pamajikan teh ditoleh-toleh bae ku urangnya. Lolobana manusia teh teu ingat kana tujuan hirup. Ingat kana nasehat ti malaikat Jibril ka Kanjeng Rasul. Cek malaikat Jibril kieu ya Pak ka Kanjeng Rasul. Ya Muhammadu isma syikta fa innaka mayyitun. Eh Muhammad, eh Kanjeng Rasul, hitop amna mah kaula. Isma syikta fa innaka mayyitun. Hop hirup sa kumaha anjeun. Tapi ingat aya maot.
Ingat ayah maut, lamun ulang di hidup hok negapleh baetah tiap putih hok bae. Teruskan gapleh nak. Negapleh bae silahkan hok bae. Muat berjamaah hok bae, ulah berjamaah nah. Muat pengajian kami nak hok bae, masih tak sekumah kakak. Tapi ingat Pak Innaka Mayitun, isuk pagetok kakak bakal maut. Hujan ya masyarakat. Mudah-mudahan hujana tanda rahmat Gusti Allah. Balikan deui tah. Isma sita fa innaka mayitun hok rahil sakumaha kakak. Rek musuh bae beurang jeung peuting hok bae. Kadu murid cing teh. Iya. Sering terus. Ieu kapan aya lalaki musuh teh pagawean. Aya cing. Ari tukang musuh. Ayanya, ayah kan tukang musuh kita. Kita macam nak usilan, lain kaulah ngaganggu karena hobi. Hobi yang usut mah jauh panupan kakak, jajan diri kakak ngan ulah pilih kasih kudu karunya karena hartinya. Di lembur abdi mah pak kita usut cukup 100,000 modal nage. Keduanya, nyen upan nage makai satlem. Nya, ditambahan koto, ditambahan di kinoi. Diaduk, eta moal cukup 100,000. Pake eupan lauk, ari anak di imah ngawadan jeung urang cang tangkil. Aya gitu tah. Ari lauk make sarden, ari anak cangkang tangkil, tah. Kan dibahali kita. Aya gitu. Hok bae leuwih ngusut mah kumaha kakak. Ngan inget kakak moal salila na di dunia. Fa innaka mayyitun. Abdi marek ngagebot bae rek kuli bae rek usaha bae moal salat moal ngaji hok bae kumaha kakak. Kami mah jam moal ngaji lah. Kami mah rek ngusuk bae rek gawe bae rek ngagebot bae hok bae kumaha kakak. Tapi inget kak fa innaka mayyitun. Kakak moal kebel di dieu. Teuing isuk teuing bageto moal mabaiki dieu moal. Nya. Cek ente teh abdi mah moal lah rek kulim bae rek kumaha kumaha teh bae tuh. Tapi inget Pak RT fa innaka mayitun isuk pageto ente bakal diangkat di dunia dipindahkeun ka alam banca. Pamajikan urang di imah ngawek-wek bae ka pamajikan ka salaki hok bae teh teteh rek ngalunjak ka salaki hok kumaha teteh. Tapi ingat Pak Innaka Mayitun teteh isuk pageto bakal mau. Kapan pamajikan begitunya? Di lembur pula ieu mah. Anu ceuk Kangjeng Rasul si padahal mah pak eta pak suara pamajikan ulah ngaleuwihan suara salaki. Eta lamun salaki ngomong na 5 huruf pamajikan mah 2 huruf. Lamun salaki ngomong na volume na 10 pamajikan mah kudu 3. Tapi lolobana di lembur abdi mah ti Bali. Ari salaki ngomong na 3 huruf di antaranya 20 huruf. Salaki mah ngomong na tiap volume na 10 eta pamajikan mah 45. Kalebihan. Di ditu ieu mah. Di dieu mah moal. Oh, apa bedanya? Emang gitu awewe mah. Eta bapak salaki tia balik di sawah capek kapanasan kahujanan datang ka imah kambokna coba boga duitan teu ge rokok sebeak coba pangbeulikeun rokok ka warung sakitu doang tah coba pangbeulikeun rokok ka warung kumaha jawabna pamajikan bah kolot-kolot eueuhan tian. Di isuk melengah geng 40,000 jajan anak tidinya. Kebutuhan dapur tidinya. Meli gas tidinya. Hayang rokok deui. Tah, urang mah ngomongna sabaraha kecap itu mah puh, kapung-kapungan. Cek salaki na teh geus sah ari Allah mah geus halimu. Geus ke lumpang ka warung. Eta sapanjang jalan oi mah halimu bae. Dasar salaki BS. Mereka puh rebu yang rokok segala. Sepanjang jalan ngeceprek baik, ngecoprak baik, datang ke warung, kak, rokok. Rokok naon teh, rokok naon baik. Kan teh sewa tamat, tuh, selaki BS.
Mereka 50.000 yang rokok segala. Cik tukang warung teh hayang sampun namil, hayang samsu, hayang sulia. Numpang ulahan apa naon? Aya ge bose. Geus bose bae. Geus sakitu teh. Tuh, bapana budak. Geus hayang, mere 50.000 rokok segala. Eta balik ge ngacaprak bae datang ka imah salaki dumron. Kamal kamajikan jagung badang. Salaki leutik beuh bae teh amprehan. Ya. Reksa rege ngacaplak bae eta pamajikan sorangan mah ih teu jiga batur. Batur maka pamajikan teh geus meulikeun skin kan meulikeun bilang meulikeun naon ieu mah ngalungkung bae ngomenan kotok. Ngalungkung bae ka hayang. Mere 50.000 ge eh mun hayang rokok sagala. Tengah peuting hujan. Salaki ngarengkol kabelah ditu pamajikan kabelah dia. Salaki hayang ditoelan nam. Ditoel kah mulekan. Kaisi. Tik pamasek salaki teh kumaha kayaan kieunya. Tekebel aya leungit eunteup dina pingping pamajikan. Ari pamajikan mah geus sare. Teu salaki teh eta leungit he dia nyocok pamajikan aing. Gambreng-gambreng ge pamajikan aing eta. Tapi dia menengit ke bagian pingping aing tetungi-tungi lacan. Cek salaki teh aku aing ditepok bisi ngabuk. Dicicingkeun bisi debede. Lah cek paman cek salaki teh tepok bae ku aing. Begitu ditepok ngagulinjal pamajikan. Eueuh ka isin 50.000 hayang rokok hayang jubul segala. Pamajikan rosa. Ayah nuki itu juga ayah lobaknya. Pamajikan mah pak, lamun digang sehang duit sa besek ge hayang duit bae. Diberek sakanung tariku ka urung du duit sakie ge beuh hayang keneh bae ta. Pamajikan pak nuki itu. Awewe mah kitu kana dunjana teh rosak. Lamun pamuda kuari hayang kawin jeung awe nu salehah geus mah moal kawin. Nya. Pamuda kuari cita-citana hayang meunangkeun pamajikan nu salehah meuni eureuh. Moal manggih nu salehah mah. Rada-rada salehah mah aya keneh. Mun hayang cepes mok salehah duh rasana hese. Geus balikeun deui urang kana manah urang di mana lamun tatangga jeung tatangga geus akur ciciri rusak nana tangga di hiji lembur. Nu ieu ngomongkeun nu itu ngomongkeun nu ieu ciciri ancurna eta lembur. Nu hiji ngomongkeun nu hiji ngomongkeun nu hiji deui aya nu lewat turun diomongkeun eta mah ustadna lingkuh amatnya cocok ulama susuna. Lebah nu itu mah kuru, tak nu kuru mah eta kurang gizi. Kudu dibere sumbangan nu kitu mah tah. Eta ulah kapan kitu. Geus lamun manusia teh geus matana katutupan ku hasud jeung dengki, satungtung naon bae eta manusia nu dipikahewa kurang sanajan gawe bagus ge goreng bae. Geus lamun hate urang kaping heulaan ku hewa kana hiji jalma satungtung gawe naon bae ge eta jalma goreng bae. Ceuk paribasa kieu, daun nu leutik moal bisa nutupan dunia nu gede. Tapi lamun daun nu leutik nutupan mata urang dunia nu gede moal katempo, moal katempo. Bener teu? Geus lamun urang kaping heulaan rasa hewa kana hiji jalma sanajan jalma eta keur gawe bagus tetep bae goreng di mata urang. Lamun hate urang geus kaeunteupan ku hasud. Sanajan eta jalma salat, leh salat ge kalem si eta mah. Kitu bae ka. Eta jalma ngajakat, leh ngajakat teh dong teu nyaho bae aing jeroana mah. Kitu bae ka. Sanajan eta puasa ge, si eta mah aing kalem ku mitoha puasa ge. Kitu bae ka. Lamun teu dina hate urang hasud. Panyakit eta. Kitu deui lamun teu dina hate urang resep. Hate parasaan urang kapinggilaan ku resep.
Eta teu endah teh. Anu jalma nu dipikar seburang sana jan gawe goreng geh dibenerkeun bae kurang. Eta jalma maling, eta jalma korupsi, eta jalma jinah dibelaan bae eta kurang. Sebab geus resep di heula. Resep di heula. Cara mandang makhluk teh kudu akur jeung agama. Di mana tempat urang ngabersihkeun hate? Di mana tempat urang nyageurkeun hate urang? Teu aya deui hiji di majlis ilmu, dua di majlis zikir, deukeut jeung para kiai, para kasepuhan. Ngan geus jarang jalmana nu daek ngaji nya. Geus jarang jalmana nu daek ngaji. Aki-aki geus 60 tahun diajakan ngaji, geura diabae ti heula. Aing mah carape jadi awak sakit tu saminggu sakali. Luangna mah dirame nya, dah dia udah ditu ye mah. Geus teu pati resep kana ngaji. Hei kak, lamun kakak hirup di dunia tara ngaji, tilok daek tatanya, lamun kakak sholat salah mutlak salahna. Tapi lamun kakak daek pengajian mah, kaasupna ku ulama bodo madul, sugan dihampura ku Gusti Allah. Sanajan bari teu kahati geh neang ilmu mah geus diganjar ku Gusti Allah. Kakak ngalengkahkeun dua pean, nepatkeun dua panangan ti rokok, niat rek pangajian, dosa kakak sapajang jalan geus dihapus ku Gusti Allah. Qabla ayah tua. Dosa leutik geus meuleuh tah rek pangajian mah. Pangajian di dieu malam naon yeuh? Biasana. Malam Minggu sok rame. Rame pamain lama palingnya nya hayu urang balikeun hate urang rek iraha urang benerna rek iraha urang benerna la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah cik Gusti Allah ulah sampe pakaya kakak anak kakak ngahalangan kakak kana ibadah ka Gusti Allah kakak beurang jeung penting ka sawah. Eta manggul pacul lagi niatna lain niat ibadah loloba nama. Ditanya, bah abah kemana manggul pacul? Rek ke sawah. Rek naon rek macul. Jeung naon di paculan sawah atuh pang bisa melak beak melak pare. Jeung naon pare atuh jeung buahna beas butuh beas. Beas jeung naon? Jeung dahar. Dahar jeung naon? Pang boga tanaga. Tanagana jeung naon? Jeung macul deui bae. Macul jeung naon? Jeung melak pare. Pare jeung naon? Pang boga beas. Geus boga beas, pang bisa ngawadang. Geus ngawadang, pang boga tanaga. Geus boga tanaga, rek macul deui. Pupulin tidak bae di dinya. Niatan ibadah. Niatan ibadah. Rek iraha urang mulaina ieu ngabenerkeun awak urang. Rek iraha urang daekna ngalumpangkeun dua pean urang ka musola ka masjid. Sebab simbolna kejayaan hiji lembur di mana berjamaah rame cici lembur ieu mahmud tinuku barokah Allah. Rame teh dieu. Pemain lama paling inya. Aki-aki paling ge eta nu nabuh betung, eta nu tongrong, eta nu adang, eta nu koma. Eta aki-aki hayangan salat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah kama ana pohoan mik teu terima rumah. Aing nu ada aing nu kamati kebel-kebel mau dijual ku aing musolana ya. Eta kitunya tiap masjid pagedong-gedong nu ngeusina teu aya. Kak lamun kakak hayang ngabalikeun hate kakak dongkap ka pangajian, ikuti pangajian di mejaan ku guru urang. Kak umur kakak teh lamun ditamsilkeun ka Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul pupusna teh yuswana 63 tahun. Lamun aya di dia nu calik umurna 30 tahun, anggap bae kakak geus diurung satu umur. Sebab umur Kanjeng Rasul 63 tahun. Bisi aya di dia nu umurna 40-an, bayangkeun bae kakak geus kaurung sacangkeng. Bisi di dia aya nu umurna 60 tahun, bayangkeun bae geus sakieu taneuh kuburan guru kakak.
Lamun di dia ayah jalma umurna 62 tahun 11 bulan. Usah kita tereh tilelap tama. Rekira kakak babalikna. Rekira ulang benerna. Pamuda sing tangginas, pamuda sing giat, ulah kebayang sholot yang orang kene. Ih, nu kolot maripu kubunya. Rek nyala wudu lemper, rek sholat dari cangkeng. Bayangkan kurang iya jamaah sadayana, namun penting ayana ayah malaikat Izrail datang ka urang rek nyabut nyawa urang. Iya ibadah naon nu diandalkan kurang di alam baca. Ibadah naon puasa kakak ngespede can kana puasa na ge kapan urang makarak ge awak ukur nahan haus jeung lapar sakapeung mah mawa termos dibungkus make karung ngegebot nya sakapeung mah mun kakak isukan dijemput ku malaikat Izrail ibadah naon salat kakak tadi andalkeun salat na ge can jauh-jauh keneh jeung pikirna. Udu nage can kubu akul dipikirna. Yakin tancangi sholat ulang bisa nambalan karena kehidupan ulang ke jalan panjang. Ibadah naon diandalkan kurang jaga sebab maut ma bakal KBG. Tekolot budak maut ma bakal. Doang tangkal awi butuh iwung-iwung dicokel. Butuh nukolot dituan. Butuh nusedeng-nusedeng dituan. Ulah ngerasa awak jag-jag. Ulah ngerasa awak ulang iya jag-jag walintas keneh lah jagwara keneh. Iu ngecokel. Iu bayangkan kurang ya ibadah naon. Ibadah naon kupaka diandalkan jaga di alam barzah. Sabab samemeh ulang manggihan alam barzah kak. Iu kapan ihiran sakaratul maut. Ulah dibasakan sakaratul maut biasa bae. Cepulama eta nyerina sakaratul maut doang embe hirup bilaan kulitna diuyahan. Doang gitu tah. Doang embe hirup bilaan kulitna diuyahan. Pikeun jalma anu imanna acak-acakan. Lamun kakak ayeuna hirup, ayeuna aya keneh, lamun urang datang ka salon dipangkas rambut urang dikeureut digunting teu karasa nyeri kapan? Tapi nalika sakaratul maut sakabeh buuk tina hiji perhijina ngajerit teka wawak nyerina eta kalasa kudu sakaratul maut iya ulang bakal kadinya ulang teh bakal begitu kakak digotong ka kuburan anak kakak nu dibelaan keun dihirup dalam dunia beurang jeung penting sampai keun ninggalkeun sholat anak kakak nu diperjuangkeun dibangga-bangga sampaikan kakak wanita puasa begitu dikubur kena lehos bayi ninggal ke can puguh ingat kau orang can puguh ingat kau orang pamajikan nu berang penting ku kakak dibelaan pamajikan nu berang jeng penting ku kakak duh segala gak bisa diaken sampai poho sholat sampai poho ngaji sampai sahnuk sholat sampai sahnuk ngaji begitu dikuburkan maka kangarengkol besorangan pamajikan umbungan ngabaturan tak cicing ada kiyo kapannya umbung ngabaturan ulan iwal titilu cekang jeng rasul ya ya sodakotin jariyatin awalan ilmin yung tafa'ubi awaladin solihin yang ulah lamun kakak isukan asup ke alam banjah tilu nu bisa diandalkan hiji sodakoh jariah kakak ngesyumbang naon ye kanggo kamaslahatan umat ngesyumbang semen tah ngesyumbang jalan tah ngesyin sumur tah nges naon ye bikin sampul kena ulang jaga di akhirat. Aw ilmin yung tafaubi naon kakak terhidup nangis magahan ngaji magahan sholat mere ilmu anu manfaat kata tangga kabaraya magahan tancan sodakoh jariah tancan magahan jatuh bisa aku mau magahan atuh naon diharapkan tinggal hiji deui wala awaladin sholihin yad ulah anak mudaik ngadoak
sehatkan jaga kakolotna anak nudaik niriman fatihahna anak nudaik ngaji jeng kolotna jeng kaul ulama anak maka sana jantu make khusus onge nyampe kakolotna berarti kakak sodako jariah tacan moga ilmu magahan ngaji jahintu anak berarti harapan kakak kuali hiji deui pagahan anak teu bisa anteukeun kanu bisa eta aset kakak kakak ngalengkol di alam barzah ye digebugan kak samemeh malaikat mungkar nakir datang dicaritakeun dina kitab Qurtubi samemeh mungkar nakir datang kak kieu ya. Begitu beres dikuburkan, beres ditalkin, lalu pangan sampai mehmu karena kita datang, datang helanu sengit balik kaset. Uluk salam, cek kakak teh anjeun saha. Eh, mang ieu abdi barokah kakak sok naik pangajian. Ieu abdi barokah mamang sok naik berjamaah. Iya abdi, bentuk rahmat di Gusti Allah kulantaran mamang baheula daek berjamaah mamang daek datang ke pangajian mamang daek tutulung mamang daek tatalang kasep ahmad kasep ahmad di kakak abdi diutus ku Gusti Allah tah ngarencangan mamang sampaikeun ka kiamat lamun aya malaikat mungkar nakil kula bakal mantuan ngajawab pertanyaan anak ngenah entah direncangan kudu sengit balik kasep eta pikeun jalma nu sok daek ibadah tapi pikeun jalma nu tilok ibadah teu beukeun berjamaah teu daekeun kana pangajian samemeh malaikat mungkar nakir datang datang heula nya hideung nya serem nya bau gugusul nya pisieuneun ceuk mamang teh ceuk kakak ari anjeun saha ieu kaula bentukna jiga kieu nya hideung nya serem nya bau saha mamang ieu abdi teh azab nu dikirimkeun ku Gusti Allah mamang baheula sok gapleh bae poho pangajian mamang baheula teh sok ulin bae tilok salat yeuh kula yeuh ieu kula yeuh mamang baheula sok maling cau tatangga yeuh kula mamang baheula di alam dunia sok pasea bae jeung tatangga yeuh kula eta ceuk eta hiji ceuk eta makhluk tiang ngomong kieu kaula bakal ngabaturan maneh sampekeun ka poe kiamat lamun aya mungkar nakir nanya kaula mah teu ikut campur urusan mamang eta mah ayeuna jamaah sadayana rahimakumullah lamun dibayangkeun isuk ye kakak balik ka alam barzah kira-kira nu ngabaturan nu kaseh teu hideung kira-kira nu kaseh teu hideung nu kaseh bae nya lamun lompat ka lebah dia la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wala auladukum an dzikrillah ulah sampe anak pakaya kakak teh ngajauhkeun kakak ka pangajian ulah sampe ngajauhkeun ka masjid ulah sampe ngajauhkeun ka tempat-tempat ibadah kak lamun kakak di dunia hirupna teh gajina samiliar kakak wani ninggalkeun salat rugi kakak rugi kakak lamun gajina sapoe samiliar wani ninggalkeun sholat sabab dunia anu dituturkeun dunia anu ditumpuk-tumpuk ku kakak sarupuuh nyalametkeun eta ka akhirat terus berarti anu meunang neangan dunia meunang hopay boga dunia tu masalah boga pakaya eul masalah nu nyieun masalah ge hate urang teh kana dunia bae poho ibadah eta masalah lamun segaji samiliar sapoe rugi lamun ninggalkeun salat komo lamun urang gaji na belang betong kadang 50 kadang 100 kadang 200 geuweuh mah goceng wani ninggalkeun salat silakan aja silakan 12 15 tahun kakak di dunia sangsara di akhirat komo
aina balikin mana ulang rek ulah ulang iu balikin hape rek sampai ilaha ye hirup tewauh ka pengajian rek sampai ilaha ye hirup tewauh kena berjamaah ta jamaah sadayana rahimahullah. Lamun kakak lungkup-lungkup dunia baik lain temenang cek tadi ge ulah poho sholat hiji baik sholat cek tadi ge cek guru urang teh ieu memperingati hari lahirna sholat sabab jalma teh kullu amalin yutawakkafu ala sholat kabeh ja amal urang teh tawakuf kana sholat. Lamun kakak rajin puasana tapi tilok sholat eta nol. Kakak rajin sholakoh na tilok sholat nol sebab angka hijina sholat ya. Kakak daek sholat daek puasa tambah nol na hiji 10 daek dei sholakoh tambah nol na hiji 100 daek dei barang bere tuntunung kata tangga tambah nol na 1000 lamun teu aya sholatan nol baik makana ulah wani-wani ninggalkeun sholat ulah wani-wani ninggalkeun sholat wayahna ulah wani-wani ninggalkeun sholat lamun ninggalkeun sholat sakirana teu kabur wayahna kodoan wayahna kodoan kodoan teh ciciri jalma tobat tina ninggalkeun sholat wayahna kodoan abdi mah ieu baheula pohoan sabaraha kali buang kodoan lagi kodoan bae.